sebenarnya dina waktu hujan teh Allah Subhanahu wa taala simpen rahasia anu sangat luar biasa. Teangan cek Rasulullah di 3 waktu ieu. 3 tempat ieu. Nah, nu pertama inda iltiqail juyush. Wah, ieu zaman baretonya ketika pertemuan antara 2 pasukan yang akan berperang, kafir yang muslim. Zaman baheula. Ieu bayangkeun, dina setiap hujan anu turun eta aya malaikat-malaikatna Allah Subhanahu wa taala. Baraha jumlahna aksar min adadi waladi iblis wa waladi Adam. Lebih banyak jumlah malaikat tersebut daripada jumlah anak cucu keturunan iblis dan anak cucu Nabi Allah Adam. Eta doana Nabi Allah Musa, bayangkeun. Arek dakwah yo. Harupuna waduh pasukan kuat yo. Doana nan kos kitu, bayangkeun tuh. Ya Allah, binasakan harta mereka. Ya Allah, kunci hati mereka. Ya Allah, jangan sampai mereka beriman sebelum melihat azab yang pedih. Zaman baheula nabi-nabina galak-galak ya. Nabi-nabina tanggung-tanggung. Lebih parah deui sa. Bahwa lebih parah Nabi Allah Nuh. Nabi Nuh dakwah 950 tahun. 1000 kurang gocap. 950 tahun eta Nabi Allah Nuh. Dan Nabi Allah Nuh ieu selama 950 tahun anu ngiring paling kurang lebih 40 orang. Coba bayangkan. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah, amma ba'd. Kamarahana ieu mangatusnya. Sarieun hujan gacirinanya. Ya Allah, hujan teh cai mangatus. Aduh, ya kumaha ya. Emang biasa ya. Padahal mah ya nya. Ieu mah orang ngawangkong we nya. Ngawasna orang ngawangkong ieu mah ya, bari rahat teh ya begitu nya. Ieu mah sebenarnya dina waktu hujan teh Allah Subhanahu wa taala simpen rahasia anu sangat luar biasa. Di antarana nyaeta dina tafsir At-Tabari Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman ya, dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Hijr ayat 21, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa im min syai'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Eta dina surat Al-Hijr ayat 21 Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan tidak ada sesuatu pun melainkan pada sisi kami, kata Allah Subhanahu wa taala, khazainahu, khizanah simpanan Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala bilang, wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, dan kami tidaklah menurunkan kecuali dengan ukuran tertentu. Jadi baraha tetes cai anu turun ti langit ka bumi Allah Subhanahu wa taala sudah tahu. Barah ukurana, barah kibik, barah liter, barah tetes. Nah, Allah Subhanahu wa taala sudah mengetahuinya. Ternyata ada rahasia yang sangat luar biasa. Al-Imam Tabari di dalam tafsirnya bahwasannya beliau berkata, akhbarana Syekh Ismail bin Salim anil Hakam bin Utaibah. Ini telah mengkhabarkan kepada Al-Imam Tabari dari Syekh Ismail bin Salim, dari gurunya yang bernama Al-Imam Hakam bin Utaibah, bahwasannya di dalam firman Allah Subhanahu wa taala di surat Al-Hijr ayat 21 tadi, illa biqadarin ma'lum, bahwasannya Allah turunkan air hujan itu dengan ukuran yang tertentu yang sudah ketahuan. Nah, ternyata beliau berkata, wa balagana, telah sampai kepada kami, anahu yanzilu ma'al matar, bahwasannya turun bersama air hujan tersebut, minal malaikah, dari berupa para malaikat Allah. Bayangkan, dina setiap hujan anu turun eta aya malaikat-malaikatna Allah Subhanahu wa taala. Baraha jumlahna aksar min adadi waladi iblis wa waladi Adam. Lebih banyak jumlah malaikat tersebut daripada jumlah anak cucu keturunan iblis dan anak cucu Nabi Allah Adam. Coba dihitung, baraha jalmi di alam dunia 7 miliar lebih. Dan ditambah jin, baraha tahap jin, pocong,
nanti kuntilanak, dedemit, tuyul, gundurwo, suster ngesot, nanti tah, wah, uyang, wah loba pampir, suur keneh. Eta digabung manusia jeung jin, ternyata dibanding dengan para malaikat Allah Subhanahu wa taala anu diturunkan ke Allah Subhanahu wa taala di waktu turun hujan itu lebih banyak malaikat. Naon pagaweana teh malaikat eta? Pagaweana teh nyaeta yahsauna kulla qatratin haitsu taga' wa ma tunbit. Itu para malaikat Allah Subhanahu wa taala menjaga di setiap tetesan hujan yang turun dari langit dihitung, dihitung satu persatu ku eta malaikat di mana tempat itu air tersebut akan jatuh. Setiap tetes, bayangkan pernah ngitung tetesan hujan teh jadi dia ya. Nah, eta setiap tetes dihitung ku malaikat. Aya malaikatna dihitung di mana tempat jatuhna. Pas teu bener teu? Sakumahakan ketuhan Allah Subhanahu wa taala. Jadi turun di Banjarjati Tonggo, Banjarjati Lebak, Banjarjati Kaum teh geus ditentukeun tah malaikat-malaikat nu ngitung dari luhur sampai ka handap. Nah, terus lamun misalnya eta cai turun ke bumi, kira-kira anu terang tadi dia. Air anu belah mana tah anu bakal numbuhkeun tumbuh-tumbuhan? Anu pertama turun, pertengahan apa akhir? Anu terang tadi dia. Tah aya. Tapi eta malaikat Allah Subhanahu wa taala terangan. Dipasieun ilmu ku Allah Subhanahu wa taala sanes ngajaga unggul, sanes ngetang unggul tapi terang di mana tempat turuna nu bakal naon eta cai numbuhkeun tumbuh-tumbuhan anu dina taneuh. Luar biasa dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, anu luar biasana urang lamun misalna hadir di majelis nya eta kan kahujanan tanya. Di jalan kahujanan teu? Pasti kahujanan. Tak eta tetesan-tetesan hujan teh malaikat Allah Subhanahu wa taala anu bakal jadi saksi ka urang. Anu bakal bersaksi, ya Allah, ieu si fulan ti bumina sampai ka masjid bararaseuh ya Allah. Ya Allah, sing jalmi ieu diampuni ku Allah. Eta saksina. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi, hadisul mursal, bahwasannya Nabi SAW bersabda, utlubu istijabatud du'a inda tsalas. Carilah oleh kalian mustajab doa-doa kalian di 3 perkara, 3 waktu, 3 tempat. Karena 3 waktu ini mustajab. Cari oleh Rasul SAW 3 tempat ini di mana doa ente mustajab. Kira-kira jelemi anu di dia aya nu hirupna teu boga cita-cita aya teu? Anu teu boga harapan aya teu? Pasti boga pangebutuh, pasti boga hajat, pasti boga kepengen kahayang urang Allah Subhanahu wa taala, ya Allah gobulkeun hajat. Nah, teangan cek Rasulullah di 3 waktu ieu. 3 tempat ieu. Nah, nu pertama inda iltiqail juyush. Wah, ieu zaman bareto nya. Ketika pertemuan antara 2 pasukan yang akan berperang, kafir yang muslim, zaman baheula, zaman jihad fisabilillah. Ketika barisan dirapihkan, siap berjumpa dengan musuh, eta doa ka Allah Subhanahu wa taala maka digobul. Maka di antarana sahabat Nabi anu terkenal namina Sa'ad bin Abi Waqqas. Sanamina Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, Sa'ad bin Abi Waqqas ieu adalah salah satu sahabat Nabi anu di Rasul sallallahu alaihi wasallam doakeun. Nah, doakeun ajib da'watuh. Ya Allah, gobulkanlah, jawablah doanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Sehingga lamun Sa'ad bin Abi Waqqas ngadoa pasti gobul terus. Nah, suatu saat Sa'ad bin Abi Waqqas dikirim ku Sayyidina Khalifah Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu di dalam perang ngelawan Persia. Jadi zaman baheula Islam teh perang heula lah ngalawan Persia. Persia teh zaman ayeuna mah aya di Iran. Tah, Persia. Ketika mau menyerang daerah namina Madain, Madain teh ibu kotana Persia. 7 kota digabung jadi satu. Besar. Nah, sancan ngalewatan eta kudu ngalewatan parit. Terang parit teh. Kos urang mah Cibagolo teh. Mun arek asup ka Bantarjati kudu ngalewatan Cibagolo heula. Ngan masalahna paritna ieu gedena luar biasa. Okos non, okos Ciliwungna gede ka tidak. Handapna luar biasa, lebarna luar biasa. Ieu kumaha ngaliwatana? Sa'ad bin Abi Waqqas ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah,
ieu pasukan Rasul sallallahu alaihi wasallam bade naklukkeun pasukan orang kafir namina Persia. Tulung ya Allah. Beres ngadoa, maju. Wah, yakin. Eta pasukan bingung. Maju. Wah, teh. Maju. Ayo geus maju dah, maju. Eta ngalewatan kos urang mah Ciliwung teh kitu tah. Kahandap. Eta pasukan muslim di Lebet Cai bisa ngobrol sampai helmna anu lepas kana cai dicana harirup diharan cai nembus cai bari jeung naon kuda-kudana onta-ontana sampai pasukan orang Persia bingung ieu bangsa jin apa bangsa manusia ya bisa ngalewatan cai handap naik ka luhur sampai akhirna eleh Persia. Eta sebab doana Sa'ad bin Abi Waqqas tuh luar biasa inda iltiqail juyush tapi luar biasa nak mangatos nya abdi pernah gitu baheula ziarah magamna kuburana nya sanes di Mekah sanes di Madinah tapi di mana di Cina lucunya daerah Guangzhou di daerah Cina abdi baheula pernah ka ditu jadi ka Hong Kong heula ti Hong Kong ka Guangzhou. Nah di Guangzhou teh ternyata eta sahabat Nabi anu namina Sa'ad bin Abi Waqqas ya kuburanna aya di Guangzhou. Jadi sekitar Guangzhou teh eta orang-orang Islam. Orang-orang Uighur gitu. Lamun di daerah Cina gitu. Orang-orang Islam, makanan-makanan halal. Selain didinya wah geus riweuh eta mah. Tapi lamun didinya hungkul makanan halal. Tuh luar biasanya sahabat Nabi dakwahna sampai ke negeri Cina. Orang karek Bantarjati kan eta namanya. Datang mana-mana. Nah, ieu nu kadua anu kadua wa iqamus shalah wa iqamatus shalah. Yang kedua ketika didirikan salat. Allahu akbar, syahada la ilaha illallah, syahada Muhammadar Rasulullah, hayya salah, hayya falah. Qad qamatis shalah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Eta doa mustajab. Doa mustajab ketika imam maju sawu sufufakum. Fa inna taswis sufuf min tamamis shalah. Ayo luruskeun, rapatkeun barisan. Nah, ketika eta ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mustajab. Sahur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tu kudu jihad wae setiap 5 waktu. Fadol ya, silahkan ambil eta mustajab berdoa ketika mau mendirikan salat. Anu terakhir wa nuzulul ghaith ketika turun hujan. Jadi lamun turun hujan, turun hujan teu kudu ngaji dah urang sare we lah. Ulah ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sebab eta waktu mustajab. Kemudian lamun dipaksakeun hadir ka masjid. Apalagi di masjid urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mustajab. Eta sahur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain Imam Hakim meriwayatkan hadis yang hasan, sintani maturaddani ad-du'a. Dua perkara tidak mungkin ditolak doa orang ku Allah Subhanahu wa taala. Naon eta? Indan nida wa tahtal matar. Sewaktu azan, Allahu akbar, Allahu akbar sampai terakhir la ilaha illallah. Nah, orang doa biasanya Allahumma rabba hadhi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammad wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmud alladhi wa'atah innaka la tukhliful mi'ad. Nah, doa nu dianjurkeun maca orang tua orang didoakeun 5 kali. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, geus eta maca naon we? Terserah. Ya Allah, minta kaya. Ya Allah, minta beunghar. Naon ya Allah, lulus sekolah. Ya Allah, asup kuliah. Ya Allah, pagawean. Ya Allah, usaha. Naon we minta. Nah, tong hilap anu gaduh putra doakeun Allahumma barik lana fi auladina. Ya Allah, berkahi anak-anak kami. Wala tadurrahum, jangan bahayakan mereka ya Allah. Wafiqhum li ta'atika, ya Allah berikan taufik untuk taat kepadamu ya Allah. Warzuqna birrahum, dan berikan rezeki kepada kami bakti mereka anak-anak kami. Nah, eta doa lamun misalnya dibaca setelah adzan insyaallah anak-anakna narurut. Anak-anakna narurut. Zaman kiwari mengutus, aduh hese ngaji hunggul gini hese kok mau dinurutnya. Nah eta doana Allahumma barik lana fi auladina
wala tadurrahum wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Eta doa-doa orang-orang soleh anu dipanjatkeun ku Allah ka Allah Subhanahu wa taala sewaktu selepas azan. Anu kedua ketika turun hujan. Jadi jelas ya. Jadi keutamaan luar biasa. Nah, oleh karena itu orang tong menyepelekan doa. Karena pertama kali Nabi Allah Musa alaihissalam diutus ya, ka saha? Ka Fir'aun. Nabi Musa geus keder ti heula. Fir'aun. Ya Allah, ieu dakwah ka Fir'aun kumaha ieu? Tetanggung-tanggung. Ngaku dirina Tuhan. Berat ieu mah. Anu pertama kali anu ngadoa Nabi Allah Musa nyaeta manjatkeun doana. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi shrahli sadri. Ieu biasa dibaca ku jalmi anu bade pidato biasana nya. Sina lapang dada. Rata-rata gitu, sok galak-galakna preman nya, jagoan, beremik we, siun aja. Ayo kos gitu. Ngabala katak jelmana kemana-mana ya. Bere we mik, ngomong sareun batur. Ngagidik bisa gitu tah. Biasa doa ya. Doa anu dipajatkeun ke Nabi Allah Musa. Qala rabbi shrahli sadri. Wahai Tuhan kami, lapangkanlah dada kami, wa yassirli amri, dan mudahkanlah kepadaku urusanku. Walul 'uqdatam min lisani, ya, dan lepaskanlah kekakuan dari lidahku, yafqahu qauli, agar mereka mengerti perkataanku. Kunaon emang Nabi Allah Musa? Nabi Musa teh baheula pelat. Lamun zaman cek orang mah cadel. Sababna kunaon? Sababna baheula ieu nya ngaranna Nabi Musa ti leutikna hungkul geus wani. Emang orangna pemberani. Leutikna hungkul bayeuna hungkul geus wanian. Tetanggung-tanggung. Fir'aun ditarik jenggotna ku Nabi Musa. Ditarik. Eta Fir'aun ngadat. Lutik-lutik geus narik jenggot aing. Rak dibunuh ya. Cek Asiyah teh istri Fir'aun, entong dibunuh ieu mah leutik keneh karunya. Ngaranna budak leutik paham naon sih teu nyaho naon. Ngaranna budak leutik lamun terpercaya ya. A'ridhu tamar wa jamr. Coba cokot ya nu ngaranna tamar, kurma sarang bara api. Nabi Musa sebenarnya rek nyokot korma, ku Jibril dipindahkeun leungeunna. Ka mana? Kada bara api, dicokot bara api di dahar. Tah curit Nabi Musa. Tuh kan? Tong dina naon ngaranna budak leutik cek Asiyah teh istrina Fir'aun. Oh iya bener-bener tuh naon. Nah, semenjak didinya cadel. Ngomongna teu jelas. Sehingga Nabi Allah Musa ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, waj'ali waziran min ahli. Ya Allah, jadikanlah seorang pembantu dari keluargaku. Nabi Musa minta pembantu dari keluarganya sendiri. Saha? Haruna akhi. Saya punya saudara yang namanya Harun alaihi salam, Nabi Harun. Jadi satu-satunya nabi anu menang proposal di saudarana. Ya KKN oge nya aya nya zaman baheula nya. Nu permohonan langsung seorang jadi nabi karena Nabi Allah Musa, Nabi Harun. Jadi satu-satunya nabi yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala jadi rasul itu karena rekomendasi dari saudaranya Nabi Allah Musa nyaeta Nabi Harun. Sebab Nabi Harun lebih fasih, lebih tiasa nyarios dibanding Nabi Allah Musa. Nah, maka Nabi Harun tiasa jadi nabi, tiasa jadi rasul karena saudara dan Nabi Musa. Jadi doa itu luar biasa, bayangkan. Makanya tong tanggung-tanggung, ya Allah jadikan anak kaula jadi wali kota, entong jadi RT hungkul nanggung ya, RW RT entong kades wali kota sekalian, kamu adi abdi atau kakak abdi. Naon doakeun sadayana Nabi Harun jadi rasul gara-gara doa Nabi Musa. Buktina naon? Nabi Allah Musa bisa digobul doa anak Allah Subhanahu wa taala. Jadi rasul, jadi nabi saudaranya sendiri. Nah, ketika nyampe ke Mesir luar biasa. Ditinggali pasukan Fir'aun. Jadi aya 4 raja anu pernah menguasai dunia. 2 orang yang beriman kepada Allah, anu 2 kafir. Anu 2 beriman di antara Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman eta kekuasaanna seluruh dunia. Anu kadua
Dzulqarnain. Anu di surat Al-Kahfi. Nah, aya namanya Raja Dzulqarnain. Lamun orang barat sebutnya Alexander the Great senama. Tapi Dzulqarnain itu disebutkan di dalam surat Kahfi bahwasanya kekuasaannya dia itu sampai seluruh dunia. Dua-duanya orang yang beriman. Anu nguasai dunia anu teu beriman dua. Saha? Fir'aun sareng Namruz. Jadi Namruz zaman Nabi Allah Ibrahim, Fir'aun zaman Nabi Allah Musa. Nah, eta dua anu teu beriman ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika ningali kekuatan kaum Fir'aun, waduh, ngadoa Nabi Allah Musa, Rabbana tbis ala amwalihim. Wah, di dalam surat Yunus ya, surat Yunus 88 Allah Subhanahu wa taala nyaritakeun doa Nabi Allah Musa, Rabbana pemis ala amwalihim. Ya Allah, cek Nabi Musa, wahai Allah, binasakanlah harta-harta mereka. Sebab orang-orang bunghar sadayana, orang-orang Mesir, orang-orang bunghar, rata-rata kaum Fir'aun, hartana luar biasa. Maka binasakanlah harta-harta mereka. Washdud ala qulubihim, ya Allah, kuncilah hati-hati mereka. Dan anu terakhir kata Nabi Allah Musa, fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim, sehingga mereka tidak beriman sebelum mereka melihat azab yang pedih. Eta doana Nabi Allah Musa, bayangkan, arek dakwah yo, harupuna, waduh, pasukan kuat yo, doana nan kos kitu, bayangkan tuh. Ya Allah, binasakan harta mereka. Ya Allah, kunci hati mereka. Ya Allah, jangan sampai mereka beriman sebelum melihat azab yang pedih. Zaman baheula nabi-nabina galak-galak ya. Nabi-nabina tanggung-tanggung. Lebih parah deui sa. Bahwa lebih parah Nabi Allah Nuh. Nabi Nuh dakwah 950 tahun. 1000 kurang gocap. 950 tahun eta Nabi Allah Nuh. Dan Nabi Allah Nuh ieu selama 950 tahun anu ngiring paling kurang lebih 40 orang. Coba bayangkan. Orang masih mending kena nya ngatusnya malam Sabtu bara urang tuh. Masih mending ieu teu sampai 950 tahun ieu. Nabi Nuh sampai 950 tahun, bayangkan. Sabar Nabi Allah Nuh. Sampai akhirnya naon? Ningali di zaman akina dakwah teu beriman. Meureun anakna meureun teu beriman. Boga incu teu beriman. Boga cicit teu beriman, boga cecet teu beriman, terus wae tah handap tah. Berimanna ka Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh ayeuna ngadoa. Naon doana? Wa qala Nuhun, berkata Nabi Allah Nuh, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jangan engkau biarkan satu orang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di muka bumi. Seepkeun ya Allah, seepkeun, habiskeun semua orang-orang kafir yang ada di muka bumi. Bayangkan, lain kaumna hungkul, kabeh sadunia ya Allah, orang kafir matikan ya Allah, tong aya di atas muka bumi ya Allah. Emang kunaon? Innaka intadzarhum yudillu ibadaka. Karena apabila kamu sisakan mereka ya Allah, orang-orang kafir tersebut, mereka akan menyesatkan hamba-hambamu yang lain. Wala yalidu illa fajiran kafara. Dan mereka tidak akan melahirkan generasi kecuali generasi tersebut adalah orang-orang yang fajir, orang-orang yang berdosa, orang-orang yang kafir, tidak beriman kepadamu ya Allah. Tuh, eta doa Nabi Nuh. Makanya langsung turun hujan. Air laut naik, mata air langit, sumur naik, hujan terus selama 6 bulan. Bayangkan, non-stop 6 bulan. Eta bendungan Katulampa kos kumahanya lamun gedep bulan hujan tah. Seluruh dunia kabeh kalalep. Nah, untungna orang gaduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nu paling bager berangkat ke Taif di Baledogan ku batu. Orang alhamdulillah da kiai ustad nu datang ka masjid Banter Jati Kaum menaik undangan ceramah. Tola al badru alaina, masya Allah. Disambut, disediakan korsina. Wah, balik pangseurna. Ustadna di ceramahna. Zaman baheula Rasulullah lain tola al badru karak datang di Baledogan. Ku batu, batuna mending batu kerikil kaos kieu buleun. Ieu batu-batu cadas, tarajem, Baledogan. Sampai akhirnya naon? Eta Rasul sallallahu alaihi wasallam melindungi dirina sampai getihna tong sampai jatuh ke tanah. Sebab lamun darah Rasul sallallahu alaihi wasallam jatuh ke tanah, eta bakal dikutuk
Allah Subhanahu wa taala bakal murka, dijagaan ku Rasulullah. Sampai getina jatuh ke tanah. Sampai akhirnya Rasulullah istirahat di satu kebun, datang malaikat nu ngajaga dua gunung. Menawarkan, wahai Nabi Muhammad, maukah engkau? Saya ini adalah malaikat penjaga gunung. Yang mana Taif ini antara dua gunung. Lembah Taif antara dua gunung. Naik tuh ya Rasulullah. Urang pepet kudu. Terus gitu tah. Tinggal oke hungkul ya Rasulullah. Langsung seep orang Taif. Kira-kira lamun urang kos kitu kumaha? Di Baledogan beristirahat anu datang. Nah, mangatus ieu. Anjeun kan di Baledogan. Kira-kira diseepkeun moal ieu. Beakeun ya Allah atuh kata saya. Beakeun sekalian. Geus gregetan urang mah nya. Ieu mah henteu Rasul sallallahu alaihi wasallam teh. Rasul sallallahu alaihi wasallam malah berkata naon? Saya berharap kalau mereka tidak beriman, anak cucu mereka yang akan beriman kepada Allah. Tuh rahmatna Rasul sallallahu alaihi wasallamnya luar biasa. Tadi cerita Nabi Musa nya. Nabi Musa tadi ngadoa kos gitu kan? Nabi Musa ketika bertemu dengan Firaun itu berdoa seperti itu kan? Nah, jarak Nabi Allah Musa berdoa sampai meninggalnya Firaun, ya, meninggalnya Firaun bersama bala tentara pasukanna. Itu ulama tafsir menjelaskan walaupun suratnya di surat Yunus ayat 88 sampai 89. Nah, selanjutnya ayatnya berbunyi kayak qala qad ujibat da'watukuma. Allah berfirman, sungguh telah diperkenankan permohonan doa kalian berdua wahai Harun dan Musa. Qala qad ujibat da'watukuma. Oh, berarti Nabi Musa berdoa terus langsung digobul gitu. Henteu. Lamun ditinggali dina tafsirna eta Quran, walaupun ayatnya 88 sampai 89 ya. Ternyata ulama tafsir menjelaskan jarak Nabi Musa berdoa sampai dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala qad ujibat da'watukuma jarakna 40 tahun. 40 tahun. Karak diijabah doana. Eta seorang nabi, seorang rasul ngadua 40 tahun yang lalu karak digobulkan ayeuna. Eta ge gara-gara saha? Gara-gara Firaun sorangan. Jadi Firaun ketika ngaku dirinya sebagai Tuhan, tiba-tiba datang malaikat Jibril menyerupai bangsa manusia. Lalu malaikat Jibril bertanya kepada Firaun, "Wahai Firaun, ya, kira-kira siksa apa yang akan kau berikan kepada seorang yang mengaku dirinya adalah Tuhan di kerajaanmu?" Hah, aya ngaku jelema Tuhan selain ana di kerajaan ana. Ana bakal tenggelamkan itu orang tersebut di mana? Di Laut Merah. Jeung Firaun harita lamun aya jalma nu ngaku-ngaku dirinya Tuhan, di mana? Di kerajaanna, sedangkan dirinya ngaku dirinya Tuhan. Nah, eta omongan Firaun dicekel ku Jibril. Sampai akhirnya naon? Terjadilah Nabi Musa bersama kaumnya dikejar-kejar kan ku Firaun, hareupeun lautan ditukang pasukan. Akhirnya naon? Allah Subhanahu wa ta'ala auhayna ila Musa an nadrib bi'asaqal bahar. Maka kami berikan wahyu kepada Nabi Musa untuk mukul lautan menjadi tongkat. Fanfalaqa fakana kullu tawfin qadrin azim. Maka ketika dipukulkan terbelah eta lautan sampai akhirnya setiap lautan yang terbelah tingginya kos gunung. Saking jorona tah sampai ke dasar. Dan itu terbelah menjadi 12 jalur untuk kaum Nabi Musa. Jadi anak-anak Nabi Bani Israel 12 kaum itu bisa melewati jalur masing-masing. Ketika sampai lewat beres, Firaun datang ditenggelamkan ke Allah. Didinya karak Firaun ngomong, "Amana bi Rabbi Harun wa Musa." Terus iya dia tah. Ada beriman ke Tuhan Nabi Musa dan Nabi Harun. Cek Jibril lah coba. Sia karak ayeuna beriman. Kamari kek lah. Ditindas ku dilebus ku. Ditinjak ku. Ku Jibril ditinjak sampai maut. Sampai akhirnya diabadikan. Badana sampai kaina aya keneh di Mesir. Di museum Mesir sampai ke ayeuna. Eta sebab naon? Omongan Firaun sorangan. Tapi nu jadi pertanyaan, bayangkan 40 tahun
40 tahun karek diijabah. 40 tahun. Jadi dakwahna 40 tahun teu beriman, akhirnya diijabah ku Allah Subhanahu wa taala karek binasa eta Firaun. Makana urang ya, lamun nyaho urang teh sanes nabi, sanes rasul, karek ngadoa 3 hari geus putus asa. Karek 3 hari, ya Allah kabulkan, ya Allah kabulkan. Tadi kabul-kabulkeun geus dah. Mau ngadoa deui. Nah, ieu kumaha ieu kos kieu. Henteu aya doa kecuali dijabah ku Allah. Teu aya. Pasti dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan komo deui lamun ngadoa di waktu malam. Udang tahajud ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngadoa pasti dijabah. Sampai Imam Syafi'i, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i berkata seperti ini, atahza'u bid-du'a wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'ad du'a. Ente rek nyepelekeun doa, rek ngejek-ngejek doa. Ente teu nyaho apa yang bisa dilakukan oleh sebuah doa. Sihamul laili la tukhti. Yang namanya anak panah, lamun geus lepas tina busurna tidak mungkin tidak meleset. Pasti kena sasaranna. Nu penting leupas heula tina busurna. Orang lamun nak manah ya. Lamun can dilepas kumaha? Moal kena. Udah dilepas heula kan? Nah, mara di dieu 10 meter, ya lumayan dah. Hampir persekian detik, tapi lamun jarakna 100 meter, oh berapa detik? Mau teh? Nah, urang teh nek ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Anu merajai langit, bumi, alam semesta. Nu penting melepas heula ieu doa urang ye. Kos busur. Rek sehari ke, rek 2 hari ke, rek 3 hari ke, rek 4 hari ke, rek saminggu, sabulan atau tahun depan digobul, pasti digobul. Aya saatna. Aya saatna. Makana kumaha lamun urang arek digobulkeun doa urang hadir majelis. Urang babarengan ngaos ratib nu kos tadi tah. Urang doa ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang ngetok ya. Assalamualaikum. Ada ya teh? Henteu. Tapi lumbar orang ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Assalamualaikum. Bukan teh? Pasti. Nah, orang semua doa babarengan, berjamaah. Nah, pasti dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, nu penting orang kudu sabar nya, kudu sabar. Zaman kiwari mah kudu sabar. Nu ngaranna hujan biasa. Nu ngaranna leungeus biasa. Aduh capek Ustad, isuk ya sampai ka beurang sampai ka sore. Biasa, eta mah biasa. Benaon? Karena emang kudu sabar. Ieu agama urang. Saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, yati 'alan nasi zamanun, akan datang kepada umat manusia satu zaman, asabir fihim ala dinih kal qabid alal jamar. Orang yang bersabar dengan agamanya di zaman tersebut seperti orang yang menggenggam bara api. Panas. Lamun dilepas agama orang, lamun dicekel wah panas. Eta jalmi anu bade sabar memegang agama di akhir zaman. Ya kos orang ya, ayeuna ya. Rek naon saya teh di masjid peuting-peuting geus sare we di imah, rek naon sih? So alim ya, so alim. Aya we omongan-omongan anu teu ngeunah teh dina jeli teh. Kunaon? Sabab eta, sabar. Seperti kita memegang bara api, saur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun dilepas agama urang. Lamun dicekel panas. Anu kudu sabar. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain menyebutkan fa inna min waraikum ayamus sabar. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah kumpul jeung sahabat kos kieu. Sesungguhnya di belakang kalian nih ya, di hadapan kalian ini akan datang hari-hari yang penuh kesabaran. Saur Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat-sahabatnya ya, kepada sahabat-sahabatnya. Lil amil minhum fi dzalika zaman ajru 50 rajulan. Orang yang beramal baik di zaman tersebut itu pahalanya bandingannya 50 orang. Orang yang bisa beramal baik di zaman tersebut pahalanya 50 orang. Sahabat bingung. Qila ya Rasulullah, wahai utusan Allah, ajru 50 rajulan minna aw minhum. Ini 50 orang bandingan mereka di umat tersebut di zaman itu atau bandingan dengan kita para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, bal ajru 50 rajulan minkum.
pahalanya itu berbanding dengan 50 orang dari golongan kalian sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang ya lamun rek maksakeun hadir ka majelis nya bari hujan teh ya, bari tiis teh bener teh Mang Tus. Bari aduh capek teh ya, eta sama dengan orang beramal 50 orang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa kan pahalana? Benar? Besar kan pahalana? Makana terpilih hanya beberapa orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan keutamaan tersebut. Karena naon? Hadiahna lain kipas angin. Hadiahna pahala. Pahalana tanggung, pahala sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga orang anu hadir pada malam hari ieu ya masing-masing berdoa ke Allah Subhanahu wa taala dengan niat hati orang, kemudian di antara orangnya aya nu teu damang keneh sana matusnya Mang Iyas teu damang terus seueur nya tadi tah orang doakeun saudara-saudara orang anu teu damang semoga penyakitna diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Anu pupus matusnya aya Mang Agus ya Mang Asep oge teu damang keneh nya Mang Agus semoga diterima ibadahna ku Allah Subhanahu wa taala, diampuni dosa-dosana sareng sadayana urang nu hadir di dieu. Semoga Allah Subhanahu wa taala jaga kesehatan urang, Allah Subhanahu wa taala panjangkeun umur urang dalam sihah wal afiyah fi taatillah wa taatir Rasulillah, diberkahkan rezeki urang sadayana, digampilkan segala urusan orang ke Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli natin salihah wa la wa salaf wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qabul wa ila hadrat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.